Geus akhir deui tahun baru ieu teh manuk kesayangan ieu teh duh rek kumaha deui deh urang butuh jeung tahun baru duit jeung kabogoh ulin ieu teh mun teh dijual da manuk kesayangan deh amun kumaha onam ieu teh duh ditempo manuk alus ieu teh kumaha nya ieu teh duh antara jual henteu kesayangan nah, tapi dah kumaha deh kabogoh sok abekan eueuh duit hayang ulin handeueuh ieu duh manuk kesayangan ngirekeun wae bari jeung heueuh bebelaan kabogoh lah da urang teh nyaah ka kabogoh teh asli aduh manuk wayahna we ieu mah nya dijual sanajan nyaah ge da jeung tahun baruan jeung kabogoh hayu urang OTW ya kajual yeuh ka babaturan wayahna we nya ya guys ka mana oh ieu teh rek jual ah manuk naon ya we nu ngajual manuk naon sih ningali oh iya teh kenapa manuk alus ya teh lumayan jeung kontes tuh manuk wah manuk hade ieu mah asli bade ca sabaraha ya teh ya ieu teh 500 waduh wah susah adanya manukna nya asli 500 jeung kanangna ya teh nuhun karodongna terus juara ya teh manukna alhamdulillah juara 500 tawis ku abi tawis aduh ieu teh duh handeueul abi teh tapi aku mah deui jeung kabogoh dikirangan deui sabaraha ya dikirangan deui telangkung lah ieu mah da kanggo BU butuh pisan 3,5 lah 350 kumaha nya kanggo ka pemerintah 300 kita sawios tah 300 mohon kayaknya 300 nya nya geus nya abi yang gaduh atas 300 ya teh aduh ya mah etang-etang duluran we lah nya ya teh ya nah itu terang abdi ge manuk awis ya teh tapi mang abdi atus mah gaduh 300.000 mohon kumaha tah nya mangga sok 300.000 nya mohon mangga ke atuh nya sang kelar artosna asa nembe teh karena teh kieu dia aduh aing nah ya teh 400 tapi tong wawartos lah nya ieu teh nya biasa ieu 100 200 300.000 oh nyanggakeun turnuhun tampi pisan ieu nyanggakeun artosna ditampi manukna nya mangga eta heula iya mohon ya tas tampi manukna nya cing mohon sing awet panginten amin sing gacor di abdi nya mohon manganya abi ajeng ieu kanggo ke jalan-jalan iya siap tuh atur nuhun pisan sami mangga duitna murah guys duitna murah guys aduh lumayan tapi menang duit deui balik di duit 300 menang manuk mereuni sakandang lah lumayan atuh ieu mah teu rugi menang lumayan balik